Allah. Najibaya, solawat itu adalah ayat solawat anu pondok, tapi masya Allah yang karim luar biasa punalna. Solawat apa itu? Solawat Jibril. Solawat Jibril. Mengapa dikatakan itu solawat Jibril? Karena di kala malaikat ayana kanjeng Nabi Adam lungsur di surga ke dunia tea kulantaran diusir ku Allah, maka 200 tahun ke papenak, papenak langsung di ayana Jabar Rahmah dina nalika kitu rek siriga bruk da kulantaran 200 tahun teh teu papangi dina India beliau sokayana jadi rumpat di dieu rumpat teh okom ada berdiri musikan wah luar biasa itu sono ieu gogoh teh begitu pamprok teh malaikat Jibril datang mawa pilipit tahan nafsumu teh kita ya Allah ya Karim nah naon iya lain di surga dan tapi di dunia di dunia di dunia itu beda deui di dunia ayah aturan ti Allah di dunia ayah undang-undang ti Allah hari kitu kumaha kudu kawin heula anjeun kudu nikah heula anjeun usaha kawin kana Allah anu jadi walina saha anu jadi saksi malaikat Jibril nikahi sareng Israfil naon tah mas kawinna beuk masyaallah mas kawinna dibejaan diharaskeun ku malaikat Jibril mas kawinna dan ulah poho maca solawat ka Nabi Muhammad padahal kan jina bincang lah lahir padahal kan jina bincang bincang lahir tapi solawat nangis bergema maksud di lahir bahkan di bumi nangis di bergema Gusti kumah bacana sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad maka etak malah kan jina Nabi Adam dina nalika nikah di sareng Siti Hawa mas kawina itu adalah kungaos solawat ka Kangjeng solawat Jibril eta mangka masya Allah luar biasa hebatna eta solawat Jibril saha jalma anu membacakan solawat Jibril dikersakeun ku Allah mun urang boga maksud jeung tujuan ku berkahna cepat bakal diijabah ku Allah ku berkahna solawat. Nah, lumayan kan selawat Jibril mah henteu panjang, kurang bisa setengah jam tah 500 kali bisa. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu ibu sadayana entong ragu jeung entong bimbang sabab agama lain parewon tapi agama ayeuna ieu pikeun pakeun si ikhlas maca kun sallallahu alaihi Muhammad sampai sabeuting cingan 500 mangka masyaallah dijamin hidup ibu bapak sadayana moal dipakirkeun ku Allah subhanahu wa taala. Amin. Masya Allah itu berkana sholat bahkan umat Nabi sahabat isi pamaga anu bisa macakin sholat 1000 kali dalam satu hari satu malam maka ku Allah muawara di mawatan sebelum ningali surga na Allah subhanahu wa ta'ala. Bu orang maut bakal leres yakin bu bakal orang maut bapak ya.